Sih anu digawe nih euy. Hei, hei. Wah, aing luas lu aya naon mana aing. Digawe we. Ini kaget. Aya naon? Ieu teh Hah? Pre po, momen kue pre anu digawe wae tuh. Ai pre teh batur anu loba duit, ai nu digawe mah euweuh pre dan neangan Heuh, duit. nya kitu nama. Emas murah di jero. Ah, nu pikeun ka kitu atuh kudu ngabongkar ieu atuh. Maksudna si Mas mie ayam liwat ka dieu. Ya, ya aing sugan teh emasnyaan. Pan si Mas liwat-liwat ka dieu. Lain emas nu digejebur, si Mas beusi digejebur di dieu. Aing sugan teh Makanya jieun solokan. Emas bener murah ka handap gitu. Emas mie ayam berenang. Oh, Abang mah ya nepi ka Saha nu kitu. sok miceunan emas jelema teh hidang deui emas mah teh. Zaman kiwari bener mah. Si emas beusi dikusruk rodana. Hei, aing mah. Hari akang siap. Atuh ah, urang arek ka dieu lah. Ah, ka mana Kang? Aya perlu ka sekdes. Bantuan aing goblok. Oke, balik di sekdes ya. Hah? Balik di sekdes. Lila sia mah modus Wah, goblok. goblok. Mungkin. Perlu. Agali ieu. Udah. Bantuan. Oke, kedeung bang urang ka dieu bener aslinya ke dibantuan. Ya. Urang ka sekdes lah. Awas amun teu burut ya. Siap. Ayo. Nepi ka kitu aing sugan teh heueuh we emas bener. Bang Bang Ben, Bang Bang Ben.